Tengah peuting jumplang-jempling katarajang hayang ngising kapaksa modolna piring disangka kue odading. Selamat datang di episode ke-1. Selamat menonton. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kacatur Eyang Arinta, hirupna Haji Tambaga, salakina Haji Muhwi, anakna Haji Mardi. Incuna si Kusnadi, ari tatanggana Bijayi. Tengah peuting jumplang-jempling katarajang hayang ngising kapaksa modolna piring disangka kue odading. Pakul lama karatan aku anyar herang man tarokalapa ala cipatrina. Man uruduhu fil masjid pasbu kapuron sajalma nu di masjid maka hasupna kafara. Man kabuhila patujiko dada uhu. Sajalma anu kabuhulan kudu ditonjok dadana. Man haparobi ron pakod pako abihi sajalma nu asup nu nyieun lubang maka terperosok ke dalamnya. Nah, itu. Batal puasa di dangding aki kantan tun munding nini aing ngagiring si Dasra modol piring. Kacatur Eyang Arinta, hirupna di Tabaga, salakina Haji Muhwi, anakna Haji Mardi, ari incuna si Kusnadi, tatanggana mah Bijayi. Pakul lama karatan paku anyar herang man taro kalapa ala cipatrina man ududuhu fil masjid pas buka puron sajaman udah di masjid mangka asupna kepara. Man kabuhila patujiko dada uhu sajal mun kabuhulan kudu ditonjok dadana. Nggak. Pakul lama karatan paku anyar herang mat mat kolemat pangematkeun. Nepi ka dieu heula nya.